Masya Nabi pun sama, saat ada yang dicintai pergi wafat meninggalkan beliau, hatinya terluka. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Anjay, pokoknya mah jeung si Palen menang aing lah pokoknya. Si Palen eleh ku si Tasya nya, kudu mah si April nu juara hiji mah eta. Terus nangis mah ciri cinta, cirinya ceri nyeri ditinggal. Yang dilarang agama itu nangis yang berlebih-lebihan. Baju dasar disoek-soekeun, buuk dijenggutan, gogorowokan bapana. Pokona mah yang milu dikubur ai mah. Ah bohong nu kitu mah lah, lebay nu kitu mah. Tapi kalau nangis itu biasa dikantunkeun udah pika cinta mah cerik biasa. Ieu ngajepat jasad menjadi salaki. Kang, ampura neng Kang. Rumah saya jadi pamajikan loba dosa kanu jadi salaki. Mumpung akang geus maot neng rek jujur. Lamun akang sahirup lila jeung neng loba leungit duit eta neng nu nyokot. Naros naon Kang kudu riweuh kudu ditanya da kolot geus hideng, lain soal hideng teh hideng. Soal penghargaan taros saroge teh naha akang bade ibak heula, naha akang bade emam heula, naha akang bade bobo heula, neng mas lalu sadia ocok tara gelo aturan osok lain mah. Bilang bara suami datang sambut depan rumah sambil senyuman, godaku India cium lengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tangkal sawit nu ngawaler salam mugia sing laloba duit. Masya Allah, karena duit mah bedas, amin. Kapetir jalan ler kamakam jalan sempit anu hadir manis nu ngawaler salam manis etik. Daun salam sayur kentang nu ngajawab salam mudah-mudahan sing lalu nasutang. Kadanguan nu amina kenceng eta hutangna rada seueur. Alhamdulillah seueur sametan alhamdulillah bae nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Al-ayah ayat samimil ayah wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil kahatur tipayun kersana pamandu waktu penata acara nu jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mugia anjeunna sing tambih-tambih kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah, Bapak Haji Sinarang Ibu Hajah nu jisim kuring dipihormat wabi khusus warga besar Ketua MUI Kecamatan Kawalu, bagi tekalangkuan kekersana pangresa Ketua DMI Kecamatan Kawalu, Ketua MWCNU Kecamatan Kawalu, Ketua PAC Muslimat NU Kawalu, bagi Ketua BKMM Kecamatan Kawalu, bagi tekalangkuan kersa Ketua PAC GP Ansor Kecamatan Kawalu, bagi tekalangkungan Ketua PAC Fatayat Kecamatan Kawalu, Ranting MUI sekecamatan Kawalu, Ranting DMI sekecamatan Kawalu, Ranting NU sekecamatan Kawalu, Ketua DKM sekecamatan Kawalu nu jisim kuring dipihormat wabil khusus kersapun guru urang sadayana pangersa Bapak Ki Haji Endang Anwar sekaligus pangersa Bapak Ki Haji Rukman Syamsuddin nu jisim kuring dipihormat urang daroakeun mugia sadayana para kiai, para tokoh ulama, tokoh agama sing tambih-tambih kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pamarentah nu jisim kuring dipihormat keresana Bapak RT Sinarang Bapak RW na wabi khusus kasadayana pamimpin urang dugi ka presidena urang daruakeun mugia dina raga ngaheyeug daya ngolah kana nagara sing mareunang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal khusus pangersa kesepuhan salaku donatur Bapak Haji Omas Mulayan tulisanna Mulayan ya mah kumaha oge gue ya lamun bener tulisanna Mulyana diberi 1 juta ku ibu ya. Pangersa akang lupa tulisannya Mulyana Masya Allah toko Mas Rizkinya makanya kita di WA kan kapun bojo pangersa itu bisingan we rada toma kemajikan teh ceramah dipanggil ku Big Boss Mas mah gitu mah paham meureun ya. Panangan teh ukuran nomor genep pun bojo teh gitu nya emang ngawartosan ka Pak Haji Omas gitu nya. Orang doakeun mudah-mudahan sing tambih barokah kasabna, sing panjang yuswa berkah rizkina, atuh sehat wal afiah jiwa sinarang ragana. Amin ya Allah ya Rabbal utami nasim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa katika bingahan asa berat nanggung berat nuhun berat tarima keunana ningali nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah dugi kangelet teu ngabandalet sorak-soraknya tang pinang. Memang warga masyarakat Kawalu mah parantos ka jamparing ka angin-angin katorta ka unggal nagara malaka sohor sakota Bogor orang dieu mah kana pangaosan mah gararetol alhamdulillah. Abdi tinu ieuh maju kanu panas maneh tinu panas malah mundur kanu ieuh kumaha teh dihaja uing mah yang kompak jeung emak-emak. Ibu kepanasan, aku pun kepanasan. Mudah-mudahan anu hadir dina danget ayeuna sing para ranjang yuswana, sing gampil milik sinarang rizkina, sing bararokah kahirupanana. Mana yang ngaran masjidna teh pangarsa itu? Masjid besar Kawalu gitu we. Mohon Mas keluarga besar masyarakat jamaah masjid besar Kecamatan Kawalu yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan sing saroleh solehah turunanana. Ya Allah ya Rabbal supados senyang kolong kana waktu ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala bae kana muarana urang udag pamaksanana urang taram bae ieu pangaosanana insya masa tacan sim kuring ngadadar ketutung kusingat yang jadi jejer carita hampura langkung ti heula jauh di jugjug anggang di teang sim kuring ti Kabupaten Bogor ka Tasikmalaya
anu di mana geus kakoncara ka Janapia ka Celup ka Aun-aun ka Jamparing ka angin-angin Tasikmalaya kotana santri seueur kiai bahkan Tasikmalaya udangna para ulama udangna para wali dumasarkan ieu simkuring mah rumaos teu aya maksad baris ngajarkeun ngojai kamari ngucurkeun cai kalur teu pisan-pisan simkuring dongkap saja silaturahmi nu dipamrita aya sanes barokah tina silaturahmi urang sadaya masing panjang yuswa bari gampang milik sinarang rizkina amin. Sanaos ku ibu MC dipanggilna kiai dugi kamuring kakbulu disebat kiai simkuring mah kena ku kecap kolot kapungkur ibu lain cai lain walungan Bapak Kades anu bager Bapak Kades kemah kuda nyawer ke tengah-tengah manya Pak Kades wayana lauk teri getaya siritan lain kiai lain ajengan santri oge tacan aya ilmuwan santri ge can aya ieu mah etang-etang diajar capetang itung-itung diajar nangtung manawi Allah maparin putuh turta hidayah keun urang sadayana malah mada rengsena ieu acara urang tiasa ningkatkeun ajen iman takwa ka Allah Subhanahu wa taala amin. Dumasarkana alieu hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios kirang tata kirang basa kirang panata dudugak lukak anyap cuman taka kasar basangkal tur garihal pilih ceramah urang Bogor di Tasik mah pondok na mantak nyogok panjang na mantak nyugap maur saur bae carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu dipentati palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten alhamdulillah ngan sawios simkuring widi bade ceramah nganggo bahasa Bogor wios sanaos urang satu provinsi Jawa Barat tapi Sunda itu kaya bahasana Tasik bahasa Sunda Garut Sunda Bandung Sunda Cianjur Sunda Majalengka Sunda Ciamis Sunda Bogor ge Sunda tapi eta sok benten kadang-kadang rupi bahasana leres teu lamun cek orang Tasik mah tuang cek Bogor mah dahar mohon lamun simkuring nganggo bahasa Tasik malah balelo pangaresa pernah hayang halus bahasa dia hamplas malah bibirna rusak hendak tos lah wios make bahasa lembur masing-masingnya punya sanes kasar aya bahasa loma bahasa keseharian kalaupun kasar wajar da simkuring mah makhluk kasar lain makhluk halus mun hayang no lemes halus juri gue sina ceramah di dia jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala peringatan hari besar Islam Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi dan semarak satu abad Nahdlatul Ulama insyaallah akbarna di tanggal 31 Januari akhir bulan ieu urang doakeun mudah-mudahan NU sing tambih barokah amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan turagibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad lil ihya wa ila idinil wa tuhammisu bihal jihad lil ihya wa idhari syairi ala tariqati jam'iyati nahdlatil wa idhari syairi ala tariqati jam'iyati nahdlatil wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa sahbihi wa sallim. Allah Allah Allahu Allah sabbit wansur ahla jam'iyah jam'iyah Nahdlatul Ulama li ilahi Allah Allah Allahu Allah sabbit wansur ahlal jam'iyah jam'iyah Nahdlatul Ulama li ilahi kalimatillah jam'iyah Nahdlatul Ulama li ilahi kalimatillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik mudah-mudahan NU sing semakin jaya amin.
menjadikan garda terdepan untuk menjaga keutuhan NKRI tercinta, amin ya robbal. Peringatan Isra wal Mi'raj baginda Rasul jadikan momentum untuk bersama-sama juluti panitia merawat jamaah perkuat ukhuwah. Yuk urang malapah gedangkeun supados naon kapetik hasilna ka ala buahna manawi Allah maparin putu ka jisim kuring mugia urang sakengeng barokah ti Allah Subhanahu wa taala, amin. Isra wal Mi'raj adalah kejadian yang agung dan begitu luar biasa. Isra Mi'raj masuk kategori mukjizat baginda Rasul pang ageng-agengna setelah Al-Qur'an. Nah, maka yang disebut mukjizat karena kejadian Isra Mi'raj itu khawariqul adah. Setiap rasul ngagaduhan mukjizat, setiap wali ngagaduhan karomah. Orang soleh insyaallah gaduh maluna. Lamun aya jalmi ibadah tara hadir pangaosan tara, sedekah oge tara, tapi hirupna bagja wae, hirupna beunghar bahagia wae di dunia, itu namanya istijrad, lain kelebihan tapi panyungkun ti Gusti Allah teu kagok nyiksa engke di poe akhirat. Naudzu sapertos ibu lamun geus kesel ka anak jeung masih kene teu pati kesel ka anak benten, anak main bal hujanan kumaha cek kolot nu masih kene teu acan kesel mah kasep atos atuh main balna hujan galada galuduk palalaur atos kasep kin we enjing main bal deui. Itu orang tua yang masih sayang, dalam artian sayangna masih kene di batas biasa, tapi lamun geus sayang tapi bimakna kesel nyungkun ka anak sok geura anak budak main bal hujanan kolot geus kalewat kesel bahasana geus moal nyaram terus sok terus main bal terus can potong mah suku sia hayo terus leres teh cek Allah teh kitu isma sita fa innaka mayitun, mana rek doraka mana rek takwa hidup di dunia terserah bebas, fa innaka mayitun sesungguhnya engkau akan mati, pasti orang bakal pinanggih jeung balitungan leres teh. Maka begitupun Isra wal Mi'raj itu adalah mukjizat baginda tercinta Sayyiduna Muhammad. Namun setiap kejadian itu sok aya penyebab dina memehna para jamaah nu dimoyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Margi mungguh Allah dina Al-Qur'an potongan ayatna walikulli syai'in sababa. Artosna wallahu alam bil murad, dan dari segala sesuatu itu ada penyebabnya. Kunaon masyarakat kawalu kaum ibu sinareng kaum bapak pamuda pamudi pamarentah ulama sinareng aparat nagarana dina danget ayeuna kararumpul di masjid besar kecamatan Kawalu dina danget ayeuna kunaon atuku kitu bantuan. Entakan ibu-ibu teh tadi hareup oge bapak-bapak di pinggir kajeun uing mah. Karena jeung bapak-bapak mah sok tara bisa ngobrol, mending jeung nini-nini ngobrol mah. Karena kadang-kadang kalau bapak-bapak itu lebih memperhatikan, fokus ai kaum bapak mah. Jarang pati nyarita tapi loba berpikir gitu bapak-bapak. Mun awewe mah ngecowos we biwirna ngomong we hayo. Mikirna rada saeutik. Wajar manusiawi dina ngaran oge benten pan. Kalau ibu-ibu itu kan turunan babu Hawa, sedangkan bapak-bapak turunan ayahanda Adam. Benten dina namanya Adam, balem Adam. Sok nyebat Adam tong balem Adam. Manyage manusia diciptakan pertama ngaranna Adam pan lain, tapi Adam. Sedangkan wanita yang pertama diciptakan siapa? Calangap Hawa. Entak beda wae jeung lalaki mah. Tuh tingali kasepuhan mah disuguhan geda awet suguhna teh ceuk. Da kaum ibu mah jeung wadah-wadah nalaleungit teu kahar. Heudah Hawa calangap wae. Bapak-bapak itu lebih simpel langsung kana tujuan. Mama aya naon Kang bade ka pasar heula sakedap aya pikir naon ka pasar hoyong meser peci jug lumaku brai lumampah kade ulah lami teuing moal da meser peci hungkul atuh bapak-bapak mah dongkap ka pasar langsung dugi karena tujuan utama toko peci. Naros Kang peci BAS sabaraha 135 biasana ge 130 nya wios Kang 250.000 dua nya sok mangga janten geus beres 2 menit balik deui langsung. Tapi ibu-ibu lamun wawartos arek ka pasar eta sok Masya Allah. Bapana aya naon geulis kamari teh meser acuk online teh aya kerudungan. Teras bade ka pasar sakedapnya meser kudung hungkul nya mangga jug lumaku bari lumampah eta mah memeh meuli tiung nyingsang heula ka mana karep toko parabot haloh didatangan heula tukang baso diteangkeun heula.
ujungna kakarak geus rambai leungeunang geus pinuh ku balanjaan karak ka tukang tiung. Eta geus si tukang tiung ge pandila deui ya we mah milihan heula wah anu pantes jang dirina aya nu pantes akang isa baraha tiung 85.000 oh 15.000 nya Allahu akbar nawarna teh ngabalangsakeun batur ibu-ibu mah mun 85 tawar 70 rada sedang ieu 15.000 bari jeung sok lila urusanna teh kajeun tawaf heula ngulilingan pasar si eta mah kayak balik deui ka dinya mang aduh ditu ge beunang 20 atuh sia di ditu meuli nah hayu sok dibanding-bandingkeun jeung batur bener teh maka sok jeung simpul mah santai aja santai insya keun ngaji serius nama bagian para kiai deui mah idhorus surun neundeun ka deudeuh nunda ka nyaah mere ka bunga atuh sugan we bunga poe ayeuna isukan singgarara tol ka pangaosan ya Allah ya Rabbal margi hapunten para jamaah sana pan benten ngaos khusus dan ngaos umum benten ari ngaos khusus mangga bala dengan hanca muka kitab fikih tauhid tasawuf eta mah wajib hukumna fardu ain hadirna ai kos kieu mah pan yeuh nu kieu mah fardu kifayah pangaosan umum dan nu hadirna ge umum da rutinan mah moal pinuh sakieu moal rutinan mah paling ge kos donat digir we pinuhnya tengah bol maka nu hadirna ge umum imah pangarsa cek pun guru kapungkur al-makulah Abah Kiai Jentong Sumardi Kiai balap muda yang namanya disematkan pada diri saya eta cenah mengaji umum maang wayahna kudu bisa ngabagi nu hadir teh anggap 100 jamaah 20 jamaah resep ngaos 20 jamaah resep bodor 20 jamaah resep tegas 20 jamaah santai 20 jamaah bebas maksana kumaha Kang maksudna lamun anjeun ceramah di acara umum wayahna ulah ka mana karep caritaanana tetep kudu muktadol hal apa yang diacarakan itu yang kita bahas lobakeun ngaosna ka 20 urang ieu bakal kaubaran ku ngaos anjeun tapi lamun fokus ngaos teu aya bodorna nu 20 urang ieu kecewaeun balik teh cing kecewas tadi mah ngaji teh tunduhnya hooh jauh-jauh ti Bogor tunduh anjing eta aya katingali tiungna ge nyengson sok ngomongkeun aing tuh diomean tiungna berarti manehna ngomongkeun aing di tukangan bener teu nu sok anu resep ngabodor mah pan sok duduaan antara diuk sorangan antara tidak akan berpisah dia dengan besti we terus umpah poe sia mah ka mana mah duduaan we diajak mah halul kiam batur maca main mah ngomongkeun batur teu kaok nu ngalewat diomongkeun ku si eta mah ya nabi salam alaika datang bestina ya rasul assalamualaikum waalaikumsalam salam mun rewa sugan teh saha alaika ti mana maneh karak datang weh kieu ya habib aing nyeusahan pakaian heula moekeun pakaian heula salam ku aing disamper tadi eueuh di imah alaika di dapur keur nyeusahan keneh sholawat maneh deui ninggalkeun ka aing tuh Allah alaika doh mana ge sinarion ngaji ya nabi salam pari mana ngaji rojaban alaika ya rasul naon bedana ngaji jeung rajaban salam alaika ngaji mataran menang berkat rajab mah aya ya habib salam cie bajuna anyar deui alaika meunang ngahutang nya ti positif shalawat padu wae ngahutang naik asan dibayar tullah alaika geuning cincin maneh eueuh hiji ka mana ya nabi digadekeun ka haji omas waing salam alaika ya rasul jang naon duit salam biasa salah kerek mancing alaika ya Habib mending jangan mancing mas salam salah kayak mah ngajual cincin masang togel beleguk ih alaika sholawat geus kitu ngomongkeun batur tullah alaika tinggal itu jemaah datangnya nabi mana tuh nu itu salam ada mana itu doa ulah ku sungguh teka tempoan alaika itu atunya cuma melotot ka dieu jelema mana ya rasul ulah daek ngaji deket manehna salam maena mah cokot berkat tilu alaika kadang-kadang berkat batur dicolong kumahena ya habib geus kitu awakna boa ketek ih najis aing mah nya anu kitu aya mata ngaji kos mah ulah jeung besti set ning masing-masing tara eceuk jeung besti mah Kang eta aya nu resep bodor lamun ngaji fokus teuing teh bodoran nu ieu kecewa ngabodor we teh aya ngajina nu ieu kecewa anu resep tegas tentang menyampaikan hukum rek pait rek amis kudu didugikeun anu resep santai ibu para jamaah sadayana aya deui anu bebas sieun mengajar rek model kumaha kajeun nu penting palasmanan balik menang berkat geus kitu aya sieun mah nya masya tuh mah dibere kenang-kenangan ku Haji Omas tuh
tata dege pun bojo ngaturkeun salam ka Haji Omas cek pun bojo kitu nya. Saur pun bojo tadi hatur salam cenah ka Pak Haji jeung Bu Haji syukur insyaallah kayaknya dipendakeun nya nitip salam lain naon nitip salam ka Bu Haji. Bu Haji nitip salam cenah Bu Haji nya. Pun bojo cenah salam ka pamajikan Haji Omas cenah kitu nyebut teh. Teh inget pun bojo ngadadak salam ka ibu-ibu teh kena nyaho teh nya. Ya ngarti meuredah. Masya Allah jamaah nu dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Janten aya penyebabna Isra Mi'raj teh diantawis penyebabna wallahu alam. Allah nu uning ada Allah nu ngadama sabab ngan seueur ulama anu nyarioskeun ngariwayatkeun tentang diantawis penyebab di Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Jantenan Isra wal Mi'raj pada tahun eta disebutna tahun duka cita pikeun baginda Nabi anu mulia, disebat amul huzni tahun kasedih pikeun Kanjeng Nabi. Nah Rasul bersedih karena dina tahun eta Kanjeng Nabi nembe saja dikantunkeun kedua sosok yang beliau cinta. Yang pertama wafat paman beliau Abi Thalib, yang kedua wafat Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Dua sosok yang begitu berpengaruh akan kehidupan Nabi. Mamangna bernama Abi Thalib, jalmi anu begitu luar biasa mendampingi kehidupan Nabi. Dina kitab Sirah Nabawiyah terus diuningakeun bahwasanya Nabi itu prihatin semenjak kecil, bahkan dalam kandungan Nabi sudah menjadi seorang yatim. Lahir ke dunia teu acan usia 5 tahun, Nabi tos janten yatim piatu. Cicing jeung eyangna usia 6 tahun, eyangnya pun wafat. Cicing jeung mamangna Abi Thalib di usia 8 tahun Rasul tos ikut berdagang sinarang pamannya. Masih muda punya gelar Al-Amin, anak muda yang terpercaya. Maka Abi Thalib bukan orang yang jauh dengan Nabi, justru orang yang begitu berpengaruh akan perjuangan baginda Nabi. Bahkan ti mudana keneh orang-orang kafir Quraisy setelah tahu kenabian, ciri kenabian bagi baginda Nabi, eta Abi Thalib selalu menjadi dekingan terkuat yang menjaga baginda Nabi Muhammad. Sabada eta cek sakaul 3 mingguan, cek sakaul 3 sasi, tapi kaul paling masyhur dan paling sahih adalah 1 tahun rejeng disusul wafat wanita terbaik sealam dunia Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, istri baginda Nabi Muhammad. Saduna fid dunya fauzuna fil bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra bi Khadijatal Kubra wa Fatimataz Zahra. Masya tadi teh kapangarsa akang panitia ngartoskeun aya hadrot teu aya ngantos rengse hadrom pada mun aya hadrom resep uing mah jeung hadrohan resep saya mah kana seni islami. Ibu-ibu boga qasidah tung ulah pundung qasidah eta da qasidah mah tara loba variasi tara tung ulah pundung balik teu meunang berkat ulah pundung qasidah aya nu rada rame tanu recet geuning Cirawis ngaranna teh di Bogor mah di Bogor sanes di Tasik di Bogor anom keneh di Bogor mah euceuk Cirawis. Jadi ayo di Tasik mah geus kolotnya emaknya Marawis berarti Marawis maca maaci ka ditu nantinya eta mah rada gancang eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong opak gemblong emping cuhucur kajen teh aya opak mak Mas Haji Omas we aing jadi kadinyawain nyambungna aduh Masya Allah. Jamaah nu dimuliakan ku Allah subhanahu. Rasul ngagaduhan sifat aradul basyariyah, sifat kemanusiaan geuning urang osok baheulanya nganadom aqdi uman wenang di rasulna sifat manusiabi cara tuang leut angkat kulem sajabi diantawi sajabina panjang kandung arti sifat yang ada di urang di manusia aya oge di para nabi kenabian maksudna sifat aradul basyariyah sifat kemanusiaan ngan mobil samikeun urang jeung rasul mah tebih jauh tanah ka langit
Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad manusia, muhun manusia ngan lain manusia biasa, tapi tetap arot basaria ada pada Nabi. Benten sakedik lah jeung urang Nabi mah, benten sakedik. Nah, geuning kang teu kaharti benten sakedik. Rasul mah sakedik mamna, urang mah sakedik mam. Jadi benten saeutik lah urang. Rasul mah saeutik bobona, urang mah saeutik hees tah kitu. Jadi beda saeutik lah kitu. Masya Nabi pun sama, saat ada yang dicintai pergi wafat meninggalkan beliau, hatinya terluka. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Anjay, pokoknya mah jeung si Palen menang aing lah pokoknya. Si Palen eleh ku si Tasya nya, kudu mah si April nu juara hiji mah eta. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Kalau sudah tiada baru terasa. Masya simkuring hoyong tumaros ka urang dieu, ibu lamun gaduh caroge bari jeung bager soleh heg ngantunkeun sedih apa moal? Gaduh putra ngantunkeun sedih apa henteu? Gaduh sepuh ngantunkeun sedih apa henteu? Nah maka jangan sedih karena ada rasa cinta dalam hati kita terhadap orang-orang tersebut. Lamun boga caroge salingkuh wae ngabadung wae eta caroge na maot sedih apa henteu? Nah cek aing oge kang naon. Jadi hampura kang lah, lain karena statusmu sebagai suami dengikeun KUA kumaneh. Pan KUA tukang nikah-nikahkeun jalminya. Bukan statusmu sebagai suami yang menjadikan mereka menangis saat engkau tiada, tapi kebaikanmu mantak sing bager jadi salah. Betul enggak? Memang menang aang salangki ngantunkeun nangis atuh sawios. Nangis mah ciri cinta, cirinya ceri nyeri ditinggal. Yang dilarang agama itu nangis yang berlebih-lebihan. Baju dasar disoek-soekeun, buuk dijenggutan, gogorowokan bapana. Pokoknya mah yang milu dikubur mah. Bohong begitu malah lebay begitu mah. Tapi kalau nangis itu biasa dikantunkeun udah pika cinta mah cerik biasa. Ya ngajepat jasad menjadi salaki. Kang, ampura neng. Rumah saya jadi pamajikan loba dosa kanu jadi salaki. Mumpung akang geus maot neng rek jujur. Lamun akang sahirup lila jeung neng loba leungit duit eta neng nu nyokot. Ku neng gitu teh. Ampura neng Kang. Neng ridho Gusti jadikeun caroge abdi ahli surga. Ampura Kang, ampura. Teu apal akang rek maot ti heula. Dulu kau pernah berjanji akan sehidup semati. Orang bener neng nu hidup akang nu mati. Paingan kamari akang noelan wae. Nyorek maot mah ditoel balik ku neng ayeuna. Datang Bapak pangarsa Kang Haji Endang ngalayat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam guru. Apunten caroge abdi Kang Haji dihampura pada ngahampura be ibu. Sing sobar mohon Kang Haji. Hate mah sobar ieu ge. Ngan bingung isukan jadwal si emo Kang Haji kumaha. Si eta mah ceurik teh mikiran si emok jadwal isukan. Lain emang kunaon si akang teh maotna kunaon teu damang. Henteu Kang Haji sehat awalna ge teu aya nu diraos ieu Kang Haji. Malah kamari ge hadir keneh rojaban di Masjid Besar Kawalu. Pan katingali ku Kang Haji calikna oge deket RT. Anu calik saket RT ngali heula Kangnya sakedap. Awatos abdi malena naon. Nu entos-entos ge sok kajadian itu.
nyangan sebabna naon teu damang sanes Kang Haji sugan tabrakan cilakana motor na mobil henteu Kang Haji ai saur nu ningali mah cenah murag tina ayunan manya ge murag tina ayunan maot pan si eta mah ayunanna luhureun tower Kang Haji oh eta mah gantung diri lain ayunan masya tuh manusiawi ngan Rasul mah ikhlas ridho kana papasten ti Gusti wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraja orang yang bertawakal sumrah diri ka Gusti Allah maka ku Allah bakal dibere jalan keluar setiap apa masalahna adukeun we ka Gusti malah saur Kanjeng Nabi mana hadisna idza hazabahu amrun shalla Rasul itu kalau lagi ada masalah gancang ngalaksanakeun sok naon masalahna adukeun ka Allah. Urang mah kadang-kadang gaduh masalah lain ngadu ka Allah tapi malah ngadu kana HP. Salaki gering dipoto. Dijieun status doana ambeien. Atuh nyahueun kabeh salakina penyakit goreng. Naudzu masya memang geus gaul teuing Kang Haji nama ibu-ibu ge ulah waka ibu-ibu aya mah nini we boga grup WA sia ayeuna mah. Heuh nini boga grup WA ngaran grupna teh Roni rombongan nini. Musuhna teh Rocky rombongan aki-aki ngan riweuhna teh bab nyeri awak we ayo masya naon boga masalah adukeun ka Gusti sok adukeun ka Allah naon masalahna aang abdi mah gaduh masalah teh hirup di alam dunia sok lieu keueuh ragap tanya teh semprek incak semplak keretpakeun pusat ban kokoro nyoso balang sakrosa hirup di dunia janten jalmi nu teu boga kudu kumaha aang kudu kumaha sing rajin usaha ulah eureun ngadua tong tinggalin salat usaha tanpa doa sombong ngadua teu usaha bohong maka orang kudu balan seimbang usaha sing getol ngadoa sing getol pirang bara dukung ku salat duha insya carogena wios nu ka sawah atuh ibu ampar sajadah suaminya yang bekerja ibu yang berdoa suami yang berusaha ibu yang berusoli karak berkah sok cobian geura rumah tanggi kitu aang ieu mah alhamdulillah ari rezeki mana jan teu beunghar oge waluya waktuna perlu aya ngan kunaon ieu teh boga cita-cita ku hese laksana seueurkeun netepan salat sunah hajat abdi mah rumasa hirup teh seueur dosa salat taubat abdi teh bingung gaduh anak parawan hiji dipikaresep ku dua santri duana ge hade kedah nu mana nu paling hade istihoro ieu teh hujan melanda Indonesia loba bencana di mana-mana salat hajat niatan tolak bala Gusti akang abdi mah hayang hirup teh dihargaan ku manusia dimuliakeun ku Gusti Allah lobakeun salat tahajud ieu teh halodo teh hujan-hujan istisqa naon nu teu aya abdi mah hayang caroge teh tos salat menang duit harita keneh salat jenazah aing mah bejaan we pasti aya eta langsung cair langsung eta mah tara lila pa KUA tara langsung eta mah beres Fatihah dibagikeun harita keneh pun Masya Allah maka sumrahna Kanjeng Nabi ridhona Kanjeng Nabi kana papasten ti Gusti Allah Allah ngabubungah ngalandongan kana manah Nabi diberangkatkeun Isra Mi'raj ti mana Masjidil Haram ka Masjidil Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa ti Masjid Haram ka Masjidil Aqsa ti peuting lailam eta ti peuting para jamaah sadayana di waktu mah mantap aya laguna ge di suatu malam di bulan Rajab Allah memanggil Nabi Muhammad untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat di mana dari Masjidil Haram ke Masjidil
dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha, subuh dua zuhur asar maghrib isya, jangan sampai lupa tanggal 27 pada bulan kita peringati itu hari Isra Mi'raj tanggal 27 Roy di Masjidil Haram ke Masjidil, dari masjid ke masjid, bukan dari rumah ke rumah, bukan dari pasar ke pasar, tapi masjid ke masjid. Ieu ngagambarkeun kamuliaan hiji tempat nu ngaranna masjid. Nah diyakini eta mulia karena perjalanan suci tak mungkin setar di tempat yang tak suci, maka tempat yang dipilih ku Allah adalah masjid. Ngagambarkeun di dunia teu aya tempat leuwih mulia tibatan masjid. Leres teu? Maka sepuh kapungkur mah nyebutkeun we masjid teh gedung duhur atanapi gedung luhur, lain luhur bangunanana tapi luhur derajat kamuliaanana. Saya salah satu santri lahnya, santri anu resep kana seni Sunda, seni kana seni wagelan wayang golek resep sim kuring mah, karena dipikir di budak baik dipapai dirasa-rasa da eusina oge pan sarua wae nasihat. Hanya alat al wasailu hukmul maqasid, ari alat mah atau wasilah mah eta mah saukur kumaha maksudna. Kapungkur maksud aya wayang kulit Sunan Kalijaga eta terek naon, rek ngarubah kebiasaan orang-orang Hindu harita, maka dicandaklah gayana budayana karesepna wayang kulit dijieun we ku jadikeun kusaha ku pangersa Sunan Kalijaga, dipakai dakwah dieusian ku panakawan sastra jingga dewala jeung gareng atupan kitu deui asupna we di dinya Semar Badranaya pikeun naon eta nyampikeun risalah dakwahna lewat eta. Mun Sunda mah gaduh keluarga Sunaria, yang paling legend adalah putranya yaitu Almarhum Haji Asep Sunandar. Eta pan eusina ge nasehat pangersa Masya Allah. Tuh pan kitu ari dalang lamun muka pagelaran wayang golek sok kitu pangersa nita urang ka masjid meme hadiran teh sabenerna mah ngan urangna we fokus nungguan si cepot kaluar nu rame na hungkul. Cicing ibu mah teh kudu tahan napas uing hungkul. Aing ngarenghap mena minum ngarenghap kieu. Rek naon milu ngarenghap biasa we eueuh mah hahe kitu tah. Gedung duhur ya kali samun pagulingan. Masya Allah hebat salona, doakan tukang salon sing asup ka surga jeung salon-salona dicandak ka ditu ya sepi ting trim pepetetan samya murag paling binglan jeruk manis prak tentem goongna eueuh. Gedung duhur kali sambung hiji gedung anu luhur parantingnya hijikeun manusia masjid ngaranna. Pan loba manusia kumpul di lapang, manusia kumpul di kantor desa, manusia kumpul di kantor pos. Nah maka jeung disebut nama masjid lain kantor pos. Hampura da ieu mah lain gedung biasa tapi gedung anu boga darajat mulia, masjid ngaranna. Buktosna masjid mulia, urang sepakat nahdiyin pasti mazhabna Syafi'i. Punten para jamaah tong tinggi-tinggi dina kitab Sapinah we punten hoyong naros. Ari nu head kenging cicing di lebet masjid, anu junub kenging lebet ka masjid. Mun ibu bapak misalkan keur itikaf kaboboan di masjid ngimpi jima atau buru-buru lumpat sabab rumasa urang boga hadas ageng anu teu pantes jeung dilarang cicing di jero mas eta ku hebat-hebat nah dijaga kasucianana masjid mah najan gaduh gedong sigrong hade dangun resep nemong digigir garasi mersi di tukang kolam renang di hareup taman curcor caina herang beungharna luar biasa megah rumahnya di atas rata-rata tapi nu head meunang cicing di jero imah nu junub kenging asup ka imah panjunub lagi di imah meureun moal di luar tuh genengannya
Sepiting trim pagulingan hiji tempat nu sepi ing pamrih rame ing gawe. Masjid eta tempatna sepi tina kahayang dunya, rame tina amalia akhirat. Bahkan nina adabul masjid teu meunang urang di jero masjid ngomongkeun hal-hal perkara berurusan dengan dunia, ngomongkeun bisnis di jero masjid teu meunang kalau akhirat teu aya adabna anjeun di dinya. Begitulah kesucian masjid. Pepetetan samia murag maka bakal maruragan kanyaah Allah rahmatna kadeudeuhna. Jang saha muragna eta rahmat teh balingbing lan jeruk manis. Balingbing hiji buah lamun dipotong ku urang bakal ngabentuk seperti bentang nu ngagaduhan congo 5 siki. Maksudna nu bakal menang rahmat Allah mah balingbing congona 5. Manusa-manusa anu daek datang ka masjid salat berjamaah 5 waktu makmurkeun masjid maka punya gelar orang yang beriman kepada Allah. Mana cek Allah na Al-Qur'an, innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Artosna wallahu alam bil murad. Sesungguhnya orang-orang yang mau memakmurkan masjidnya Allah, mereka lah orang-orang yang beriman kepada Allah. Yuk beres rojaban teh makmurkeun masjid urang sadayana, berjamaah urang dilebet masjid urang sadayana insya Masya Allah. Berangkat kanya Rasul di mana? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dina kitab Dardir Bainama karangan Syekh Najmuddin diunikakeun dicarioskeun bahwasana perjalanan Isra melakukan perjalanan yang begitu hebat dan singkat, tapi Rasul tetap berhenti sejenak di 5 tempat. Nu kahiji Rasul berhenti di tanah Thayyibah kota Yasrib, yang kedua Sajaratu Musa, nu katilu Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmin, nu kalima Masjidil Aqsa. Ini perjalanan Isra baginda Nabiuna Muhammad. Naon hikmah najang urang magi sarukannya Rasul, innal hikmatal isra wal mi'raj ta'limu li ummati. Hikmah Isra Mi'raj itu ada pelajaran untuk umatku. Yuk urang gali hikmah Allah hasilna petik buahna, mudah-mudahan manfaat pikeun urang sadaya amin. Barang aya kanya Rasul luhureun tanah Thayyibah, malaikat Jibril ngandika, ya Rasulullah naskutu fi hadzal makan, Gusti urang eureun sakedap di tempat ieu. Mangga Jibril. Rasul liren dianggo netepan 2 rakaat, berangkat deui perjalanan dilanjutkeun. Malaikat Jibril naros, Gusti nah uningat tadi netepan di mana? Teu apal Jibril. Tadi teh kota Yasrib tanah Thayyibah, tempat kelak engkau akan hijrah. Ternyata satu acan dihijrahkeun dina sasi Muharram tadi engke urang kapayuna. Satu acan dihijrahkeun para jamaah Kanjeng Rasul teh tos diwartosan ngalangkungan perjalanan suci di malam hari bernama Isra Mi'raj. Rasul bakal hijrah dari kota Mekah ke tanah Thayyibah yang sekarang kita kenal menjadi kota Madinah. Hoyong ka Mekah hoyong, ka Madinah hoyong. Tos daftar can. Heuh sanorek mawa can daftar mah. Doakeun ku sim kuring sing seueur rezekina berangkat ka ditu. Ya Allah ya Rabbal. Tuh jamaah hikmah najang urang sing horeng. Dina perjalanan pertama ieu Rasul dicontohkeun nyawang mangsa nu bakal datang. Maksudna kumaha? Ieu teh jang umat Rasul, urang sadaya ngayakeun peringatan Isra Mi'raj dina danget ayeuna. Yuk urang diajar nyawang mangsa nu bakal datang. Rasul sateuacan hijrah tos diwartosan bakal hijrah. Ari hijrah teh naon siang pindah. Hijrah cek logot mah kadar-kadar pindah. Ngan hijrah kabagi 2, hiji makani 2 maknawi eta mah dina Muharram sok dibahas ku sim kuring. Hapunten intina Rasul dipindahkeun ti Mekah ka Madinah. Kapan hijrah itu terjadi? 1 tahun setelah kejadian Isra. Hijrahna terjadi henteu? Jawab, hijrahna terjadi henteu? Terjadi. Setelah dibejaan hijrahna terjadi. Urang ge sami diwartosan bakal hijrah. Di mana ang da ieu mah betah cicing di Kawalu, muhun teu sote ngalih ti Kawalu ka Bogor. Tapi pasti hijrah mah bakal terjadi ke setiap manusia nu hirup di alam dunia. Hijrah di mana? Di alam dunia. Ka mana? Ka alam barzah. Itu hijrah pasti bakal karandapan kurang sadayana. Urang ayeuna hirup di alam dunia. Lamun cek santri mah dunia kalimah pimadi tina dana yadu dunuan daniun kalimah sim tafdil adna nudukeun kana muannas dunia. Dunia itu temporer dan tak lama. Teu lila di dunia mah. Rasul ngan 63 tahun maka usia umatna moal jauh ti Rasulna. Paling takaran umat akhir zaman 60 ka 70. Pilih aya nu hadir usiana 69 tahun 11 bulan 29 poe sapoe deui eta. Kana 70 dari maut mah teu ningali kolot teu ningali ngor, tapi yang bernapas yang hidup pasti mat. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati, ulah maut pan bahasa Indonesia.
nu hirup teh bakal maut, diajak mati maut maneh mah. Kumaha ieu teh tojaiyah wae jeung uing. Rek bahasa Indonesia apa rek bahasa Sunda ieu? Masya geuning aya sair kolot bala margi di dunia urang umbara sadayana bakal mulang ka alam bakal naonu kudu dibawa naonu kudu dibawa lain harta jeung banda lain dunia barana tapi nu dibawa iman rejeng takwa astagfirullah rabbal baroya bismillah alhamdulillah bismillah abdi emut jaga bakal dicabut nyawa dina waktos anu teu bakal sulaya diri ngemesing pati jasad teu walakaya anak istri baraya teu bisa kumaha margi tos suratan takdirna manusia asa aduh Gusti dosa abdi serpisan langkung seerbatan budak di lautan namun abdi tetep gaduh keyakinan Gusti ka abdi baris ngahapunten margi Gusti maasih Gusti mahampuraan astagfirullah rabbal baroya astaghfirullah minal khotoya. Masya jadi hikmah nu pertama Rasul acan hijrah geus diwartosan bakal hijrah dan hikmah dan hijrah pun terjadi urang ge sami teu acan maut diwartosan bakal maut ngan itu kematian pasti akan datang terhadap jiwa-jiwa yang hidup betul nggak? Entak aya kolot baheula mah laguna tembangna cincang keling manuk cingkleng mah da cindeten los ka kolong bapa satar mah apa lagu eta? Lagu yang terkenal pada zamannya itu ngan beda we lagana bernama cincang keling manuk cingkleng. Oh kudu kitu lagana los ka kolong eta bapa satar. Eta apa geuning nya? Eta kolotnya lagu lain salagu-laguna euceun. Cincang keling cing masyarakat kawalu jeung sim kuring hayu sasarengan urang geura areling geura aribadah berang jeung peuting kadatung ngapi ngajaring ulah hirup lang liling sing sering hudang ti peuting Bapak Haji Omas anu bager Pak Haji kuring pernah ceramah daerah Ciawi Tasikene disawer ku orang Ciawi mah piraku di kawaluh henteu Bapak Haji Omas
anu mana jalmi anu bager bari jeung kaset ngareng geneng koneng dedag sampai rupa haji Pak Haji Omas gerak kaharep heula Pak Haji gerak sawer kaharep ulah surah seri hungkul Bapak Haji anu mana oh cek Pak Haji kucap kicep engke wae balik di bekelan yes. Alhamdulillah sing sering hudang ti peuting sabab isuk jaganing pageto manuk cingkleng bakal loskak tapi katingali kusim kuring ibu-ibu baralager bapak-bapak karasep kieu mah tukang hudang jam 3 ki hungkul geus ki mah eta make kolor heula aing mah uyuhan di dieu mah geus ki teh cer molor we di dinya nya masya hudang ti peuting ibad wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda hoyong dibere darajat anu luhur hoyong fatahajjad bihi nafilah maka ngorejat di sepertiga malam salat sun naon salat sunnah mangga diajarkeun ieu tadi di bahasaan seueur rek hajat rek istikharah rek taubat rek witir silahkan saja insya ieu mah daek kudang ti peuting mun kerbung sing hungkul salaki molor wae di imah kesel tengah peuting dihudangkeun akang aya naon geulis hudang heula sakedap kunaon urang salat tahajud yuk biasana ge sorangan sieun aya nu maot keur beurang nu maot ge sieuneun kan hirup teu diurusan tunduh geulis udang heula sakedap kang hoyong tahajud duaan jeung akang tapi tunduh atuh tunduh mah nginum heula sok ngaleut heula nginum heula salakina teh pan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah kumaha akang rasana eueuh rasaan rakabatara kumaha yai kunaon Arjuna kasep kunaon jauh di jugjug anggang di teang ti Bogor kakawalu teh ngancai herang maka ai biasana yai nginum naon biasana masuk nginum kopi gudai Raden Gatot Kaca kunaon hayang naon paman hayang kopi gudai panitia kopi gudai panitia dara China dara China dara China dara China herang adi dara China ti handap herang adi dara China ti luhur herang dara China dara China herang alhamdulillah banyol uing mah intermezzo heureuy tong dianggap serius berarti heureuy Pak Haji pangersa pun guru pangersa Kang Haji Endang pangersa Pak Haji Omas nyarios naros di bumi tadi akang di panggung sok ngaleut naon cek sim kuring teh cai herang wae moal kopi moal karena saya baru aja kena lambung keur sabulan memeh ieu mah komo dirawat heula sadinten kena lambung madak sim kuring rada merean heula kana ngopi atuh cai susu wae nya cenah nyusu moal satacan mangkat tos dipasihan ku pun bojo cai teh kitu heuh dijieunkeun kitu susu bodas indomik pokona mah. Terus naon Kang ngaleutna di meja cukup we air putih sabab cek dokter manapun mengatakan semua sepakat air putih kategori air murah Masya nuhun Pak Haji banyol eta mahnya akang hudang heula kunaon geulis kunaon atuh urang salat tahajud babarengan ning sorangan wae nya sok-sok siap kunaha ngajakan tahajud sasarangan cinarieun geus capek belegug hirup kieu wae tiba heula capek kumaha liuk waraga teh teh semplek ngincak semplak heureut pakeun pusat ban kokoronyo so balangsak rosa balangsak tiba heula mukakeun lawang pantoi mau ge cekrek malara hayang hirup mana kos Bu Haji kos Pak Haji Omas
ngeunah kumaha punceun leuwih tobat duit luhur kuta gede dunya bro dipantau bro di jurung leuwih di tengah imah pantona oge plaktuk gableg. Ayo siap atuh kitu mah kunaon emang teu sabar sangsara pancek Allah geulis sing kuat sing sabar. Allah geus ucapkeun na hadits kursi ana Allah la ilaha illa ana paman lam yasbir alal balai walam yaskur alan na'mai walam yardo bi qada'i fayattakhid rabban siwai kahade geulis tong ara cek Allah na dina hadits kursi kula pangeran pangeran selain kaula jelema mun teu sabar tina cocoba ti kaula teu syukur kana nikmat ti kaula teu ridho kana papasen ti kaula maka neangan pangeran selain kaula sing sabar. Ieu ge sabar mah sabar belegug nganyeri hirup balangsak wae nyeri kunaon kamari hadir ngaji di masjid besar Kawalu ai kitu penceramana ti Bogor kabupaten eta ki balap muda terus boga karakter ciri di samping ngaji sok aya humorna ai kitu kumaha nu gablek duit mah sorina mah dilepaskan. Hari masya itu saya seri apa bengek belegug era rek seri oge teu pede akang teu pede kunaon batur masari oge aya nu ngagayot dina beheungna naon kongkorong belegug hari masya aing mah hapur deui naudzu aya geus salat lila geus beurang ge salat duaan beres salat teh salakina ngadoa ya arhamar rahimin arhamna ya arhamar rahimin irhamna ditepak ku pamajikan akang aya naon geulis izinkan malam ini aku yang berdoa kunaon maneh mah ngadoa tara diijabah akang mani kitu buktina balangsak wae akang mundur maksudna neng nu ngadoa akang nu amin ai maneh sok bisa ngadoa kieu ge ngesok ngaji di muslimat NU neng cek kiai ngajarkeun lamun ngadoa hayang diijabah kudu sungguh-sungguh dina ngadoana kan bukti kesungguhan kita apa sayang teteskan air mata saat berdoa ceurik kang ngadoa teh kudu bari ceurik kunaha kudu bari ceurik budak minta duit bari ceurik dibere ku urang tapi heueuh palebah dinya mah kumaha sangkan bisa ceurik geulis ngadoa teh kudu karasa supaya urang ngarumasa pirang bara urang ngarti kana artina pan akang mah teu ngarti kana bahasa Arab ku Sunda we ngadoana kang emang sawios ngadoa ku bahasa Sunda rek bahasa naon makhluk ngadoa Allah uninga kana kahoyongna kang talunganan akang robana teu kaharti ku sorangan ayo geratara ngomong wae atuh sia ge ngajak ngobrol wae belegug tengah peuting akang siap oke amin kang arek tenang bari ceurik kumangke aing ceurik nama pamajikanana mewek sorangan ya Allah ya Rabbana salakina ngintip wah bener mewek tengah boda wae belegug ulangi deui ya Allah biar mah digoda eta si aya doa ulangi deui teu kaharti aing mah ya Allah ya Rabb dipikir dibulak balik cek salakina kakarak ada yang doa kieu ya dipapai dirasa-rasa bener ya Allah abdi mah teu bohong rumah tangga Gusti timeula jeung manehna ka jelemana ieu cek salakina dewek dibabawas dimimiti bobogohan nepi ka loba anak ya Allah balangsak Gusti cek salakina najis amina oge ngadoa sama nyinggung dewek belegug gitu mah naudzu sing sering hudang tip ibad memeh manuk cingkleng los kakol memeh ruh ninggalkeun awak kaduhung kaliwat langkung henteu nyembah mah dakayang agung syakarat nyerina langkung urang teh teu meunang embung karasana keresaka
darat hanjakal kaliwat bunga lampahkeun salat da ibadah osok diliwat naudzu nitihwan cina mustari ni mamang sanu sampuna urang di ala nyawa diri ngemasing patiragapi saja nyawa ngabungkang tinggal banusan teu usik teu malik ngagoler nyangilah maler geus kitu mah gaduh gedong sigrong moal digagandong aya mait ngagandong gedong aya mait ngagandong gedong manehna ge digogot pamajikan geulis moal diais anak incuk moal milu harta banda moal dibawa geus kitu mah bapa satar ngandung harti sataranjang sabab mayit rek dipandi beres dipandian mayit di kafanan beres di kafanan mayit teras di solatan beres di solatan mayit digotong heula atuh ulah padu kubur wae logodor datang pasaran digotong mah ku babaturan dibawa ke pakuburan dikubur sorangan teu aya nu maturan aya oge amal sorangan amal soleh si soleh mau saha ke soleh ngahulang wae di pojokan kuburan eueuh amal beak dibawa ke orang kawalu singkat saja sur kene bab maut yang mau dibahas banyak ngan waktos kedah kala buahna dina Islamil nu kadua Rasul berhenti di kota Madian atau tepatnya di tempat dinas Sajaratu Musa tangkal peninggalan Nabi Musa alaihis maka ia tangkal bersejarah segitu singkat dan cepatnya perjalanan Isra Mi'raj Rasul tetap berhenti di tempat yang bersejarah untuk kenabian Nabi Musa alaihissalam, tempat yang bersejarah untuk kehidupan ayahanda atau orang tua daripada Kanjeng Rasul. Pan Kanjeng Rasul teh para jamaah sana orang mulia, turunan orang-orang mulia. Maka Nabi Musa teh memang lamun cek hakikat mah tetap leuwih ngora Musa tibatan Kanjeng Nabi karena nur mulia Kanjeng Nabi yang diciptakan pangheula-heula. Tapi untuk ke alam dunia syariatna maka Nabi itu disebut Nabi akhir zaman. Maka hampura para jamaah saya Rasul tetap berhenti di tempat sejarah ya hikmah dajang urang sesibuk apapun sesingkat apapun sariweuh kumaha hirup urang tong poho karena sejarah pertama dalam kehidupan kita adanya orang tua ayana urang di alam dunia siapa kedua orang ridhallahi fi ridhol walidain wasutullahi fi sitil walidain. Ridona Allah tergantung ridona kedua orang tua, murkana Allah tergantung murka kedua orang. Ulah sok pohokeun kana sejarah kehidupan urang bisa kieu teh wasilah menjadi kedua orang. Kadang urang sok aya bahasa aku bukan pewaris tapi aku perintis. Maaf mohon mungkin dina usaha anjeun ti nol jeung kehidupan anjeun ayeuna tapi maaf dalam doa orang tua geus ngadoakeun manten ti anjeun dina patuangan ngayakeun pangaosan 4 bulanan ngaosayakeun pangaosan 7 bulanan eta teh ngadoakeun anjeun baheula eta teh tertep asupna kana pewaris doa kebaikan daripada kedua orang osok di Tasik ngayakeun 4 bulanan osok ngaos 7 bulan osok ulah 7 bulan mah heula teuing ngaji teh nya cukup ngaos mah sajam setengah oge mah wayahna omat ulah ngaji 7 bulan karunya salaki ditinggalkeun heula teuing nya Masya Allah. Nu kadua singkat saja nu kadua sejarahna aya NKRI tercinta siapa baheula para pahlawan hayang merdeka teh menang hese hayang merdeka teh menang capek ngorbankeun nyawa darah harta jeung banda moto orang tua kita merdeka atau mati lamun teu mati kami harus merdeka kalau enggak merdeka lebih baik kami mati daripada hidup dijajah hayo atuh urang ayeuna penerus bangsa urang nu ngurusanana ieu teh amanah tuh tutunggu rahayu menjadi saksi di makam-makam para keramat para pahlawan di dieu gambaran bahwasana ieu teh nagara teh menang susah payah tong diruksak ieu nagara ku perbuatan-perbuatan nu ngancurkeun kana ieu negara jangan kau rusak negara dengan intoleranmu jangan kau rusak negara dengan mabuk-mabukanmu jangan kau rusak negara dengan korupsimu tong dihancurkeun ieu negara ku kalawan kamaksiatan urang ka Allah Subhanahu wa taala
Singkat tukatilu ayana agama bedituna para jamaah, para nabi, bedituna para wali, para ulama, para kiai, termasuk yang sekarang kita tasakurkeun mana usia 100 tahunna atanapi 1 abadnya Nahdlatul Ulama yang terlahir pada tahun 1926, insyaallah 2002 genep 100 tahun insya ulah poho urang kana sejarah hayang nyatukeun umatnya begitu hese. Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari begitu indah dan cinta terhadap negara, disebut lagi hubul watoni minal iman, cinta tanah air itu sebagian daripada aplikasi pembuktian daripada keimanan orang ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai-sampai Nahdien itu begitu luar biasa. Punten para jamaah sadayana ayana halal bihalal eta pencetusna saha tuh pangresa Ki Haji Wahab Hasbullah masih kene daripada keluarga besar pendiri NU Nahdlatul Ulama, di mana nyatukeun baheula nagara teh santos merdeka teh hese ayang bersatu teh. Kenapa? Karena setiap suku, setiap golongan ingin mengakui perjuangan masing-masing. Cek NU kami yang berjuang, cek MD kami yang berjuang, cek Persis kami yang berjuang, cek LDI kami yang berjuang, cek orang Kristiani kami yang berjuang, cek orang-orang pendatang pun kami ikut berperang, kami yang berjuang. Maka ya cek kayak Haji Wahab Hasbullah ka Bung Karno nyaritakeun, "Hai Bung, lamun hayang negara yang ngahiji sok urang ayakeun kumpulan KB namakan halal bihalal." Karena ketika diadakan namanya pengajian bisi, lamun diayakeun rojaban aya nu teresep kana rojaban, mun diayakeun muludan aya nu teresep muludan. Sedangkan ieu acara itu supaya ngumpulkan semua golongan, semua organisasi kumpulkan ku Bung Karno dengan tata nama halal bil halal. Maksudna naon? Kumpulna sadayana golongan dina waktos harita, disatukeunlah pikiranana, diikatlah dengan 3 ukhuwah yang terbesar. 1 ukhuwah Islamiyah, 2 ukhuwah watoniyah, 3 ukhuwah basyiriah. Ukhuwah Islamiyah dulur sesama agama muslim, tong daek urang dipecah belah ku dulur ku jalma-jalma nuntut tanggung jawab. Kita punya yang namanya ukhuwah Islamiyah dulur sesama umat muslim. Tapi insya Allah orang-orang azwaja, orang-orang Nahdien itu sangat bijaksana menghadapi persoalan ukhuwah Islamiyah. Terkadang orang lain yang suka menjelek-jelekan orang-orang NU, betul nggak? Tapi orang mah keun we biasa cek lagu kolot mah hentepkeun bae anu nyieun kagorengan engkege kagorengan malikna kasorangan 1 2 3 antepkeun anu nyieun engkege lain seuri teruskeun malikna kaso pan orang mah dirungkadkeun kumaha ge sering NU ti dirungkadkeun di fitnahna di kieuna di kitunakeun we, tapi rata-rata yang memfitnah yang tumbang ti heula bener teu. Adapun ada oknum-oknum di kalangan NU, maaf oknum lain di kalangan NU hungkul kabeh ge ngaranna jelema organisasi aya oknumna. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjain, dan dari segala sesuatu itu ada pasanganana, aya pasanganana. Di NU ge aya nu bager, aya nu kurang bag, atau di MD ge aya nu bager, aya nu kurang bag. Bager di negara ge aya nu bager, aya nu teu bag, aya bener aya salah. Eta mah geus titis tuluy diajali. Ketika seorang oknum yang bersalah jangan dipukul rata, ulah disakompet daunkeun, karena banyak ulama-ulama NU yang begitu warok, nu apik begitu luar biasa menjaga keutuhan, keabsahan yang menjadikan kemuliaan marwah menjadi NU. Betul? Masya Allah, mata kurang mah ulah ungut kalinduan ulah gedag keanginan keun jaga ukhuwah Islamiyah. Urang dibid'ah-bid'ahkeun ke meda amaliyah urang-urang mah boga guru aya dalil aya kudu kudu riweuh poncona rajaban bid'ah muludan bid'ah eueuh ti dituna, dan nu ngomong lagi can pernah ka ditu eta teh can pernah ka ditu keun we urang mah insya Allah ieu mah cangkang disebut rojaban teh, datang poe mingguan, datang bulanan syahriahan, tapi eusina mah pangaosan aing ngaji teh dititah ku Gusti Allah, dititah aing ngaji teh dititah ku Rasulullah, dititah. Maka keun we urang mah anjing menggonggong kapila berlaru. Yang kedua ukhuwah watoniyah, dulur satanah air bangsa Indonesia. Terkadang Nahdlatul Ulama sok difitnah katanya merangkul orang Kristiani tapi memukul orang muslim sendiri. Salah, kita itu ada ukhuwah watoniyah, dulur satanah air bangsa. Arek agama naon Protestan, arek Hindu, Buddha, Katolik, negara apa agama-agama yang diakui oleh NKRI tercinta, mereka saudara satanah air bangsa. Gak boleh kita mau dipecah belah, betul?
ada uhwah basyariah, dulur sesama manusia, ulah sok silihina, nu jangkung ngahina kanu penek, nu mancung ngahina kanu pesek, anu kurus ngahina kanu gendut, aing dihina wae cenah. Majarkeun teh bunga cenah kembung di tengah, heuh kajeun. Ngaranna ge BBM berkat bulan Mul. Jangan pernah lupakan sejarah. Di antarana kunaon urang kudu inget sejarah, tanda urang syukur karena pejuang-pejuang agama. Nyatana para ulama terkhusus nu aya di Nahdlatul Ulama. Naon cek Kanjeng Rasul, "Malam yaskurinas lam yaskurillah." Tidaklah bersyukur engkau pada manusia, jelema anu teu syukur ka manusia sarua jeung teu syukur ka Gusti. Mudah-mudahan para ulama sepuh di kalangan Nahdiyin anu tos tilati alam dunia menang tempat nu paling bagja di surgana, amin ya Allah ya Rabbal. Berangkat teh Kanjeng Rasul tempat katilu ngaranna Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmi, nu kalima Masjidil Aqsa. Karak Mi'raj Rasul. Nalika Mi'raj dina kitab baina makeneh pependakan Rasul 11 kejadian. Di antarana baginda Rasul ningali aya golongan manusia nu ngaurkeun satu kali benih, pepelakan barang diaurkeun eta pepelakan langsung jadi harita keneh, beres dipelak langsung jadi, dipanen harita keneh, beres dipanen tanpa melak jadi dipanen jadi. Man haula ya Jibril, siapa mereka wahai Jibril? Mereka adalah orang-orang yang mau berjuang di jalan Gusti Allah. Ku nyawana, lamun nyawa dibutuhkeun ku agama bikeun nyawa jang melaan agama. Pan Indonesia mah agama can perang, berarti bukan nyawa yang dibutuhkan untuk berjuang sekarang. Naon nu paling manfaat perjuangan kita adalah dalam harta banda. Tuh katingali pangarsa Kang Haji Omas jeung para jajaran donatur sadayana ngorbankeun hartana ngadukung kana ieu acara kahadian. Insyaallah semua pengorbananana bakal dibalas ku Allah berlipat ganda, amin. Mana ayatna? Tuh cek Allah na Al-Quran, majaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Hartosna wallahu alam bil murad man sisa jalma jaa nu geus kadatangkeun eta siman bil hasanati kana hiji kahadean falahu maka tetep bagi orang yang mengeluarkan satu kebaikan naon asyru amsalihha 10 balasan misil perkara dikaluarkeunana. Jadi lamun urang ngaluarkeun kahadean sabenerna mah syariat ngurangan, hakikatna mah nambah, hakikatna nambahan. Saya bertanya, Rajaban ngayakeun pangajian halus apa goreng? Goreng gitu, ini kan halus gitu lain saya. Halus apa goreng? Tak gitu. Jadi saya yang bingung pertanyaan anak. Oh saya teh halus. Oh saya teh oh halus. Sorry Pancabit teh di Bogor mah saya. Akhirnya saya tukang jahit itu mang saya karena nanti. Halus apa goreng? Halus atana pisai. Maka lamun ieu saya ieu ke acara HD, insyaallah semua pengorbanan yang ikut bersinergi dalam acara ieu hirupna bakal tambah barokah, amin. Abdi mah teu udunan harta ngan mantuan tanaga, sami eta ge berjuang dengan tanaga. Abdi mah teu boga tanaga, berjuanglah dengan pikiran dan doa. Semua perjuangan berikan untuk kalurusan pangeranna, kalurusan agama. Pantadi li'ilai kalimatil pikeun nanjerkeun nyiarkeun ngadegkeun agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Berangkat teh Kanjeng Rasul di perjalanan ditembongkeun ku Gusti Allah. Aya hiji lalaki yang dihidangkan ku malaikat dua daging. Nu pertama daging datang nanti surga anu seungit harum lezat luar biasa. Hiji daging nu busuk bau bangke tina neraka. Dulur para jamaah sadayana, ieu pamuda ieu lalaki malah ngadahar daging anu bau bangke busuk tina neraka. Mahadaya Jibril, ari ieu contoh lalaki model saha Jibril? Model umat anjeun jaga Muhammad. Nu kumaha dibere daging ngeunah di surga keur malah ngadaharan daging anu busuk bau bangke tina neraka. Mereka lah laki-laki yang di alam dunia sudah punya istri yang halal, mereka selingkuh balanja di luar sare jeung lawewe nu haram. Tenang Bu, kain belaan keur usum nu karitu ieu keur apakah laki-laki saja sarua awewe ge ulah sok nyalahkeun lalaki wae sarua awewe oge bener teu? Jangan dibicarakan dan geus apal wajah-wajah geus apal karena media apa gimana bener teu? Punya wanita yang baik dan soleha ger merasa lingkuh balanja jeung buntolan kebo pan aya eta keluar orang nu garis lagi aya geuningan diam-diam menghanyutkan, betul enggak? KHD mudah-mudahan anjeunna nu nyieun kasalahan termasuk urang nu nyieun dosa sami sing meunang hampura tur taubatan nasuha, amin ya Allah ya Rabbal. Lain lalaki hungkul awe gue aya tahun 2022 mahna mewek diselingkuhi salakina, ayeuna malah ngarebut salaki batur. Cah
Aing teu nyaho tong make inisial moal teu nyaho ini mah. Hati-hati eta gambaran ngadahar daging nu busuk tina neraka padahal geus disayogikeun daging anu lezat tina surga. Berangkat deui Kanjeng Rasul di perjalanan ditinggalikeun deui aya wanoja hiji istri nu geulis ka wanti-wanti endah maliwarna geulis bawang jadi endah bawa ti kudrat paman teu ngadaun sareng bibir ipis jeruk sapasi gadona geus sapotong pangamulir kuung-kuung halis tangga jeler paeh mun ditilik tigigir anjay sinden kabeh disawang ti tukang ditetep ti hareup serina leutik mata kirut kana ati giginya berderet bagaikan mutiara bibir basah bagaikan mangga muda masya ngan hanjakal eta wanita eta awewe tina beuheung kana dampal sampeanana saukur kulit jeung tulang eueuh dagingan mahia Jibril saha itu awewe Jibril eta teh umat anjeun Muhammad umat kaula umat salira naon dosana Jibril eta awewe tara salat getol netepanana Gusti ulah wakanu 5 waktu anjeunna mah sunnah ge didamelan sugantara puasa Ramadan jangankan Ramadan Senin Kamis tara tinggalin sugantara zakat jangankan zakat yang setahun sekali sedekah unggal dinten sugan anjeunna mah Gusti Jibril can pernah munggah haji 5 kali Gusti ka Makkahna oge Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana tukang bubur naik haji eta nu si hasud teh nya geuning maneh nyaho Jibril eta mah kiai nawe nu geblek da eueuh na kitabna mah Jibril sugan eta awewe tara ngaji ka majlis taklim getol Gusti ngaosna mun mangkat Minggu balik Sabtu hati geuning ibadah nama hebat pisan Jibril tapi kunaon disiksa ku Gusti Allah kunaon atuku gaduheun dosa keur hirup di alam dunia eta wanoja teu daek ngarencangan caroge lamun keur emam Gusti oh anjay aya nu kitu aya kahade eta ngaji teruskeun bakti ulah tinggal karena surga bagi seorang istri itu ada pada ridho kumata ka surgana babari awewe mah lamun daek nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyium hajar aswad komomun salakina hideung mah aduh anggap we boga Ka'bah di imah tasubut teh kecrok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik kulilingan salaki keur sare labbaik la syarika lak labbaik incer hideungna innal hamda bismillahi Allahu akbar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin hideungna deui bismillahi Allahu akbar salakina heueuy wah kamajikana utah nah di Mekah mah seumit imah peuteuy wayahna sing bakti ka salah tapi ini mah wajah-wajah soleha bakti ka salaki kumaha ciri bakti namun salaki ibu datang papa gendugi kalawang jemput kumanah nu senang bari taros naha akang damang ocok tara cabodo teuing berora osok saya masalah datang diantep mainan maka assalamualaikum waalaikumsalam akang balik neng geus nyaho nyaho ti mana bauna ka ambe bau naon bau kungkang mana mati baheula oge tuluy bukan bajuna kipasan atuh awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahoyongna ocok tara cabodo teuing geus 2-0 naros naon kang kudu riweuh kudu ditanya da kolot geus hideng lain soal hideng teh hideng soal penghargaan taros saroge teh naha akang bade ibak heula naha akang bade emam heula naha akang bade bobo heula neng mas lalu sadia ocok tara gelo aturan osok na imah bilang bara
Suami datang sambut depan rumah sambil senyuman, goda ku India. Cium lengan, tarik sorbana hamko hamise curalo tilme kahitam cut falo 8 awakna hamakele honazain kipasan duretum se honazain fas au gale silagalo ha na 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 taros ku ece akang capeknya uih usaha hoyong ibak ayeuna sok disiapkeun ku neng caina bari nu tiis apa nu hangat apa nu ngagolak sakalian ku neng siapkeun tanya ku ece akang hari ini kamu mau makan apa akan ku siapkan makanan terbaik untuk dirimu salakina ngajawab ku lagu ini tempe digoreng tahu dioseng lalabuna bonteng asin nageheng tambahan kumis tantung asin nage tutung gera bawa kasaung bisi kaburu pundung tong hilap ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Ayo ditepokan praktekeun ayeuna. Masya Allah seueur ditinggalin Nabi mah seueur pokokna mah di awis napan aya deui anu letahna panjang diteuk-teuk panjang diteuk-teuk dipanjang saha eta Jibril mereka lah orang-orang seorang orang para mubalik para penceramah anu nyaritakeun kaalusan maehna teu ngalakukeun kana kaalusan eta uing ge beunang diarah ke ku malaikat lamun nita salat duha uingna taraduha berangkat deui seueur da titingain moal beres 3 jam oge geus sajam leuwih hampir 2 jam ya mah nya ampura Pak Haji Omas biasana sajam mun leuwih lembur hitunganna geus kitu we intina mah mi'raj ka Allah sujud Rasul ka Allah di mana di Sidratil anak itu Allah di Sidratil Muntaha aya maaf laisa fi zaman wala yaudu alaihil makan Allah itu tidak terikat waktu jeung teu butuh kana keun soal berjumpahnya Nabi dengan Allah nu pasti laisa kamislihi syai'un beda jeung jumpana makhluk beda jeung jumpana ibu jeung abdi yang pasti Allah nu uninga kejadian nu sanyatana urang mah wajib mengimani apa yang Allah kehendaki insya Rasul sujud payunan Allah cek Allah teh irfarosaka ya Muhammad angkatkeun mastaka anjeun wahai Muhammad maka dicengkatkeun mastaka Rasul ngucap salam ka Allah kumaha urang mun salam ka Allah at-tahiyatul mubarakatus thayyibat diwaler ku Allah assalamu alaika ayyuhan Rasul emut anu ngajajabna saha para malaik assalamu alaina ingat oge ka urang umat nu ditinggalkeun wa ala ibadillahis hayang naon anjeun Muhammad jawab Rasul kumaha ilahi anta maksudi waridho kamatlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak ya Rob engkaulah tujuanku ridhomu yang kucari berikan aku cinta dan perhatianmu dijawab ku Allah aqimis sholat adegeun geus jelema nu salat eta insyaallah hirup diperhatikeun dicintai ku Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin mudah-mudahan rengsena ieu acara anu biasana lalawara dina ibadah khususna salat singgara retol dina salatna nu jarang ngaji singgara retol ngaosna nu jarang ngahiji singgara daek ngahijina insyaallah al jamaatu rahmatun perkumpulan yang sering kita adakan bakal ngundang rahmatna Allah subhanahu wa ta'ala wa kun akhiri muqtadi musamihan wa qulil islahi fasadi nasihan wa asli fasada bi ta'ammuli wa in badihatan fala tubaddiri bobona sapanon carana sapakan bobot
pangayon timbang taraju gapuraning rahayu jatikaning kabu kembang pinitik senebaran sari-sari permios lain tesono amitan lain bosenan kawengku ku waktu kauger ku aturan lamun aya leres dongkapna pitulung ti Allah eta lamun seueur lepat tangtos kabodohan ti sim kuring satu syairan untuk para jamaah sadayana ragisa bale di Banjar diremakeun tahduanana pamugia Allah ngaganjar nyalametkeun kasadayana. Salamet Ketua DKM Masjid beserta juga pengurus ke Masjid Besar Kawalun amin. Salamet para kesepuhan, para kiai beserta para jamaahna. Salamet para pamimpin beserta warga masyarakatna. Salamet urang sadaya nu ngariung dina ieu tempatna amin. Ya Allah ya Robbal. Panutup pantun khusus panitia bukan untuk jamaah. Caladi entepna upih, cakakak nangkringna kawat. Kang Haji Omas beserta para panitia sadayana abdi bade teras uih. Geura siapkeun eta berkah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Mauidhu hasanah nu parantos didengukeun ku urang sadayana parantos rengse kanggo salajengna kanggo panutup acara dikawit dugi ka akhir bade ditutup ku doa dihaturanan ka pangersa Ketua MUI Kecamatan Kawalu Bapak Kiai Haji Endang Anwar kanggo mimpin doa ka anjeunna dihaturanan.